Dina Poyan Milangkala Kabupaten Bandung Anu 177, pemerintah Kabupaten Bandung bakal lewih muser, lebah ngungkulan sejumlah yang pasualan lingkungan, kawas walungan Citarum turta runtah. Pemerintah Kabupaten Bandung ngerong, prak-prakan ngungkulan etapa pasualan, mangrupa pagawean Anu Beratna. ka bubupaten Bandung Anuka Pasing Kan Tiruhiji Kecamatan Seka pola ngungkulan mangmpirang pasuaalan lingkungan timimiti cah tahunan Kemena Walungan Citarum Sarta ngagunung Naruntah di sawwataralawak perprakkan ngungkulan etap pasalan lingkungan mangrupa pancen Anupang beratna pikenun pamerintah Kabupaten Bandung Dina Umuur Anukatilur rat77 Kiwari. etaha ditembraken kupa Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bandung Asep Kusuma. Dirina ngeceske anu kudu jadi panitennan Pemarentah Kabupaten Bandung nye eta pasalan lingkungan, timimiiti ngngukulan pasalan Crum, caah tepika masalah Runta. Etta pasalan Anu ti lu teh gurudu ditaingken kalawan Daryako pamarentah daerahe ngawatan ketak edukasi ka masyarakat genaan penting na ngajaga lingkungan. kuma nuges di Pikanyaho musibah caah Menarajangsa jumlahndelowok di Kabupaten Bandung Balukartina Rukssakna lingkungan Litikitu prakprakkan ngungkulan Runta Oge karasa masih kurang maksimal Minangkabuktina reken Runta nung ngagu gunung di sajumlelowok kawas Balle endah jeng sajaabana wow. hmm. Nah kita memang untuk kontainerkan tersebar di semua wilayah yang kita punya 4 kuP untuk Uh, kita akan upayakan nanti penambahan kontainer sebetulnya tahun kemarin kita sudah koordinasi dengan dinas pasar bahwa pengelola pasar menyediakan kontainernya untuk uh, penampungan sampah jadi sampah dari pedagang pasar tidak numpuk untuk dimasukkan kontainer tapi langsung masuk Lianti peran pemerintah masyarakat Ogeri piharap boga peran turka sadar piken ngajaga lingkungan sangkan tetap resik utamana kasadar temarijen runtah sagawaya Rezit ya, Prasaja Bandung TV.